sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. La tatrukanna jama'atan qad fuddilat bisab'i wal ishrina min fadlin waliman ta'allumu in takun tatasahalu fi mithli hadha ribhi akhsar ajal. La tatrukanna ulah rek ninggalkeun temenan anjeun jamaatan kana berjamaah qad fuddilat anu nyata geus diunggulkeun ieu berjamaah bisab'i kalawan 7 wal ishrina jeung 20 min fadlin tina fadilah ala anu luhur itu fadl. Walima jeung keurnaeun walima jeung eta keur naon at-ta'allumu ari ngaji intakun lamun bae bukti anjeun eta tatasahalu ngagagampang fi misli hadar ribhi dina misilna ieu bati aksaro milih kanu leuwih rugi ajhala jeung leuwih bodoh. Samangsa dina ieu bait musonif ngajelaskeun kaunggulan salat berjamaah. Sing horeng salat berjamaah teh diantawis perkara nu penting dipilari ku jalmi-jalmi anu nuju suluk ka Gusti Allah. Jadi jalmi anu tasawufna leres mah, jalmi nu sulukna leres mah teu ninggalkeun salat berjamaah. Tapi justru musti ngedahkeun karena pelaksanaan sholat berjamaah. Sabab ayana jalmi ngalaksanakeun thariqah, ngalaksanakeun ngudag hakikat teh nya berthariqah itu adalah supaya ringan dalam menjalankan syariat dan indah dilihat dalam pelaksanaan ibadah. Sedangkan sok aya jalmi nu ngahaja disebut keur suluk tapi justru kana berjamaah ngadon ninggalkeun. Jadi teu alergi cenah jalmi anu nuju suluk ngudag kana fadilah teu sawios. Da ngudag fadilah da lain hubudun ya da geus puguh fadilah nage fadilah akhirat ieu. Angger tujuan ukhrawi. Bisa jadi disebut sombong lamun orang ngagagampang nyebutkeun lah naon 27 derajat urang mah teu ngudag eta ulah teuing kitu tong disebutkeun kitu sabab ieu teh pangbibita lain pangbibita ti jelema urusan duniawi pangbibita ti Allah ieu. La tatrukil jama'ata fil maktubatil khamsi. Kahade anjeun teu meunang ninggalkeun berjamaah dalam pelaksanaan salat anu 5 waktu. Lianna sholata ma'al jamaati karena sesungguhnya salat dengan cara berjamaah tafdulu ala sholatil fardhi ngunggulan kana salat anu bari nyorangan bisab'in wa ishrina darajah kalawan 27 derajat anu air sadarajatna pahala ti Gusti Allah teh lebih berharga daripada dunia atuh teusina sadarajatna ieu 27 derajat. Jadi mahal keneh salat berjamaah daripada dunia jeung eusi. Sabab 27 derajat. Itunya. Urang kudu nalangsa mun teu ngarasa kabita kudu kieu. Kudu nalangsa mun urang teu kabagian berjamaah. Urang bisa keneh seuri kogonjakannya tinggalin berjamaah. Bisa keneh seseurian. Padahal
kalengitan duit 100.000 ge meni puyeng ieu mah kalengitan ge 27 lipat bumi jeung eusina lamun urang tinggalin salat berjamaah. Itu cek sakaul mah 25 derajat. Ia berdasarkan hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min salasatin, tidak ada di antara 3 orang fi qaryatin di hiji kampung. Mun hiji kampung eusina lain 10-20 aya tiluan we. Eta teh geus wajib ngadegeun berjamaah. Itu tilu batas minimalna di dieu. Mun aya sakampung aya tiluan kudu berjamaah. Nah qaryah wala badwin atawa badui padang pasir leuweung geledegan geus aya tiluan mah nya wayahna kudu ngayakeun berjamaah eta salat teh ulah sorangan-sorangan cenah ge. La tuqamu fihimul jamaah heg misalkeunana eta nu tiluan teh teu hayang ngayakeun berjamaah komo di dieu suka hurip leuwih ti tiluan nya sakampungan hiji masjid jami'na teu daratang teu berjamaah kumaha engkena illastahwadza alaihimus syaiton, maka eta ahlul qaryah urang lembur bakal kaelehkeun ku setan. Rek pangajian ini tulah ulah itunya. Nyenen kemis geus diniatan jadikeun ulah teu tulus pokona mah rek amal soleh teh teu hade bae. Jarauh we tina amal soleh teh tungtungna mah. Gara-gara naon eta? Gara-gara tina genan teu aya teu ngadeg salat berjamaah. Fa'alaika bil jamaah, maka misti keur anjeun pikeun ngalaksanakeun salat berjamaah. Mun nya mah urang keur suluk, keur ngaji tasawuf, keur diajar tarekat, maka wayahna pentingkeun berjamaah. Fa inna ma yaqulu dhi'bu minal ghanamil qasiyah. Dasanyana cenah genan ajag ge nya bisa ngadahar embe teh embe anu mencil lain embe anu kukumpulan. Dombana ngagunuk mah loba ajag teh teu pati purunan nyampeurkeun teh. Tapi lamun aya dombana hiji maka saur Kanjeng Nabi eta nu biasana jadi sasaran ajag. Begitu pula nya kajalmi nu getol ngalaksanakeun berjamaah setan terada teu puruneun cenah ge rada sieun aya kudu daekeun berjamaah mah dibandingkeun jalma anu ngalaksanakeun salat sorangan. Atuh dina tukang malaweungna ogenan gitunya. Samalaweung-malaweungna salat berjamaah anggar we nuturkeun jalmi nu sejen. Tapi lamun urang malaweung salat sorangan mah pan eueuh tuturkeuneun. Malaweung 2 rakaat rarasaan geus 3 teh geus we 2 rakaat geuningan. Berbeda lamun urang ngalaksanakeun berjamaah kajeun pul kitu nya. Ti rakaat ka hiji nepi ka salam urang malaweung da aya tuturkeuneun ari keur berjamaah mah kageuingkeun. Nah ini maksudna ilastahwadza alaihimus syaiton hese pan asup campur tangan dina bab salatna ge setan. Ieu hadis diriwayatkeun ku Imam Abu Daud, Nasai, bahkan Ibnu Hibban sareng Imam Hakimah nyebatkeun ieu hadis teh hadis sahih. Nu mawi ngalaksanakeun salat berjamaah upami Imam Syafi'i mah disebatna teh fardu kifayahnya. Tapi di sisi lain Imam Ahmad bin Hambal mah nyebatkeun teu sah we salat lamun teu diberjamaahkeun. Dalilna kiraha Kanjeng Nabi henteu salat berjamaah gitu. Teras bidauh Kanjeng Nabi salatur rajuli ma'ar rajuli azka min salatihi wahdah. Saur Kanjeng Nabi salatna hiji lalaki bareng jeung lalaki nu sejen leuwih alus dibandingkeun jeung salat nyorangan. Wa salatu ma'ar rajulaini jeung ari salatna hiji lalaki bareng 2 lalaki nu sejen azka min salati ma'ar rajuli leuwih hade tinimbang salat jeung lalaki nu sejen. Dina hartos lebih banyak itu lebih baik nya. Nu mawi dina fikih aya perbandingan mending salat awal waktu teu berjamaah atawa mending kene salatna
rada kendor tapi babarengan berjamaah, maka dina fikih diatur langkung sae rada kendor, misalkan ngong adan jam 12 setengah 1 kompak sakampung setengah 1 we milikna kitu nya dinamuin ban kitu. Tapi lamun teu aya arep-arepeun mah lah ada jamaah nagengan opatan biasana ogena nyader we atuh harita aya teu aya arep-arepeun mah kitu nya awal nu langkung utami pan kitu dinamuin ge. Wa makana aktsaru fa huwa ahabbu ilallah. Ketika jamaah lebih banyak maka itu lebih dicintai oleh Allah. Ya, kantos kapungkur jeung Mang Suher cenah ieu teh kan aya cenah masjid di desa di ditu. Mending kene ngalaksanakeun salatna di dinya cenah ngamangpaatkeun nu aya berjamaah teh atawa mending ka dieu kalhudan nu seueuran. Upami ningali kana hadis ieu mah itunya di mana-mana aya jamaah nu langkung seueur di dinya urang salat berjamaah nah langkung sae. Ieu hadis riwayat Imam Abu Daud nya disahihkeun ku Ibnu Hibban. Bahkan sapali ulama salaf ngomentar dina ngeunaan ieu berjamaah nazarallahu ila qalbil imam, ketika diadegkeun berjamaah idza qomatil jamaah, ketika diadegkeun salat berjamaah nazarallahu ila qalbil imam, Allah merhatikeun kana qalbu imam. Imam diperatoskeun ta qalbuna aya ria bisa aya takabur aya naon ditinggalikeun qalbuna teh diperatoskeun ku Allah. Halus teu in kana fihi khairun, andaikan qalbuna sae radiya anhum, maka Allah ngaridoan ka sakabeh jamaah nu berjamaah. Ridho ku Allah, ai ridho teh puas kitu nya. Allah teh sugema ku berjamaahna ku ningali qalbu imam anu sae. Wa qabila salatahum, jeung Allah narima kana salatna, wa ghafara lahum, jeung Allah ngahampura tuh ku berjamaah teh dihampura dosa ku ningali ngijir saena qalbu imam. Kumaha cenah ieu maruwet imamna hatena wa ilam yakun fihi khairun, andaikan ku Allah ditingali qalbu imamna teh butut kitu nya goreng patut hatena atuh urang ulah berjamaah ka sia eta da hatena goreng sia eta mah misalkeunna ih mending kene ngamakmum angger sok we ngamakmum lah ya mending berjamaah pentingkeun berjamaah. Naon sababna nazara ila qulubil mukminin, andaikan eueuh tingalieun dina hate imam maka Allah pindah ningali merhatoskeun kana qalbuna jalmi-jalmi anu ngamakmum. Fa in kana fihim man fi qalbi khairun, ketika di antara jamaah nu ngaratus eta teh aya saurang nu sae qalbuna radiya anhum, Allah sugema kakabehanana tuh tina ladang berjamaah. Wa qabila salatahum, Allah nampi kana salatna hayang ditarima salat teh pan hese da urang mah husu gitu bisa babacaana ge ting bener ting salah nya gerakanana ge ting nya ting henteu. Tapi kuladang berjamaah aya saurang we qalbuna nu sae eta teh matak ditarima salat teh. Ieu sing kabitanya kana fadilah ieu pentingkeun urang kana berjamaah. Wa ilam yakun fihim, andaikan imamna eueuh piliheun makmumna teu aya tingalieun kitu nya fi qalbihi khairun, eueuh pisan dina hate nu berjamaah teh sugan aya hiji nu alus hatena tapi maksakeun berjamaah. Nazara ila ijtima'ihim, lain ningali kana qalbuna kudaekna ngumpulna oge fi sholati dina salat, wa ila qiyamihim kudaek narangtung ngajajar baina yadahi di payuneun Allah, fayardha anhum, maka Allah baris ngaridoan kitu nya aya baris ya mah nya bahasana da fi'il mudhari. Bakal Allah ngaridoan ka eta jamaah sok sanajan hatena goreng patut ku daraekna ge ngarumpul di masjid ngaradegna daraek datang ka masjid pikeun berjamaah wa yataqabbal salatahum tuh ngangge fi'il mudhari keun awal akhir meureunan bakal dikumaha da kuladangna getol ngalaksanakeun ibadah salat eta teh bakal jadi pembersih pikeun hatena ngan meureun teu kontan nampina.
wa yaghfir lahum jeung bakal dihampura dosana eta jalma teh. Gitu. Jadi ladang salat berjamaah kitunya. Nu tadina salat bieung ditarima ge aya harepan ditarima ku Gusti Allah. Nu tadina urang can bisa salat tobat ge geuning ku ngalaksanakeun salat berjamaah bisa jadi tukang lantaran dihampurana dosa ku Gusti Allah. Bager ka Allah nya. Wa jaa fil hadits anin nabi. Aya hadis Kanjeng Rasul nu ngadugikeun khalaqallahu madinatan fil jannah. Allah ngadamel hiji kota di sawarga. Yuqalu laha Madinatul Jalal, namina teh kota Jalal, kota keagungan. Wa fiha qasrun, di dalamnya terdapat istana. Yuqalu lahu qasrul azamah, namina teh istana kebesaran. Lain terlalu besarnya. Wa fihi baitun, di dalamnya terdapat gedung-gedung. Jadi di sajero istana teh ada gedung-gedung, ada bangunan. Yuqalu lahu baitur rahmah, disebutna teh rumah kasih sayang Allah. Wa fihi arba'atu alafi saririn, dina sahiji imahna teh aya 4.000 kasur, tempat tidur, spring bed. Ala kulli saririn, dina satiap kasurna arba'atu alafi haura, 4.000 bidadari, lain 40, lain 4 siki, 4.000 bidadari disayogikeun. Wa fihi mala ainun ra'at, kade tong dibayangkeun jiga kumaha bidadarina. Itulah moal aya cenah ge nya. Satai kukuna acan gitu. Saupami ditinggalikeun kukuna bae nya bidadari, kukuna bae ditinggalikeun dilolkeun ka mana ka alam dunya, kaedanan jalma salam dunya ningali kukuna gitu. Ningali pameunteuna jiga kumaha matak saur Kanjeng Nabi mala ainun ra'at, panon teu pernah ningali lah kana kageulisanana. Wala udhunun samiat, moal cepil ge ngadangu galindeng halimpuna. Wala khatara ala qalbin basyarin, moal kabayangkeun lah ku hate jalma, moal jiga kumaha si indahna bidadari, indahna gedung, indahna istana nu aya di sawarga, moal kabayang nyanggakeun ka Gusti Allah. Ditaroskeun ku para sahabat, ya Rasulullah, liman hadza, untuk siapa kenikmatan itu ya Rasulullah? Diwalar ku Kanjeng Nabi, liman sholla lillahi as-sholawatil khamsa fil jamaah, untuk orang-orang yang melaksanakan ibadah sholat karena Allah kalawan sholat anu 5 waktu dina berjamaah. Nya jadi tong salempang jomblo di akhirat mah pasti disayogikeun ku Allahnya bidadari 4.000 bidadari asal disiplin dina sholat berjamaah anu 5 waktu. Walima ta'allumu in takun tatasahalu fi misli hadzal ribhi akhsar ajhala. Wali ayyi syai'in at-ta'allumu lil ilmi, jang naon atuh anjeun daek ngararaji kitu neangan ilmu. In takun tatasahalu fi misli hadzal ribhi, sedengkeun kana nu carita nembe yen ari ngalaksanakeun berjamaah leuwih berharga tibatan dunya jeung eusina, yen pikeun berjamaah teh ku Allah disadiakeun bidadari jeung fasilitas surga nu sakitu indahna, kari-kari dina hate urang nganggap gampang ngaremehkeun kitu nya. Jang naon atuh cenah ngaji ari anjeun teu mentingkeun kana berjamaah teu kabita urusan akhirat-akhirat acan. Tuh kitu nya. Alladzi huwa faidatu rasumali tijaratil akhirahnya, pan eta teh keur modal anjeun hirup bagja di akhirat. Wa dzalika li annahu la faidata laka fi talabil ilmi, atuh faidahna keur anjeun neangan ilmu salila-lila neangan ilmu. Allati taz'amu annaka harisun alaktibasihi,
anu maneh teh nyangka yen anjeun teh serius dina ngulikna eta ilmu. Naon sababna? Fa inna masamratul ilmi nafi al amalu bihi. Pan ari buahna ilmu teh ilmu nu manfaat teh nyaeta mun bisa ngamalkeunana. Atuh hayoh we urang teh nya melakan tangkal digemukan diceboran kurang kumaha gitu. Ari penyelut teh buahna da kala ditinggalkeun diantep kala dibaledogan dipiceunan dibanting-bantingkeun. Tah jalma nu tukang ngaji tapi teu daek berjamaah teh kitu cenah ge hayu melakan ilmu. Ya ari pas waktu buahanana henteu dipanen ku urang teh kalaka dipiceun diantep sina buruk. Kitu cenah ge. Wa min afdolihi sholatul jamaati fil masjid. Afdolna sholat berjamaah tangtos eta mah tempatna di masjid. Tapi fa in ta'adzarat lamun bae udur berjamaahna di masjid ku pamarentah dicaram disegel masjidna teh papi baitika lasiaman ma ahlika tetep berjamaah ulah dikantunkeun sok laksanakeun berjamaah sanajan di imah anjeun sarta keluarga anjeun tahsilan li thawabiha pikeun ngahasilkeun kana ganjaran berjamaah lahum bersama para ahlu jeung keluarga jeung tujuanana tamrinan lahum alaiha itung-itung ngadidik ka ahli imah pikeun terbiasa ngalaksanakeun berjamaah. Jadi lamun kali-kali orang brog hujan badag rek ngalaksanakeun berjamaah kasulitan sok di bumi ulah sorangan-sorangan laksanakeun berjamaah keun budak sinalalajo naringali tamrinan eta teh pendidikan keur aranjeunna. Dzarifatun hiji hikayat anu sae cenah ge aya carita. Baheula cenah ge aya jalmi lolong tunanetra kitu nya. Tapi anjeunna mulian bi sholatil jamaah. Geus jadi kebiasaan senang nya mulian itu seneng ngalaksanakeun berjamaah. Geus lah asa kumaha we mun ditinggalkeun teh da tos terbiasa. Da upami jalmi tos istiqomah 40 dinten ngalaksanakeun berjamaah henteu putus. Sakali we ninggalkeun masyaallah nya asa ngalakukeun dosa badag padahal eta teh henteu kitu ieu tapi ngarasana teh asa gede kacida dorakana tah kapungkur aya hiji jalmi tunanetra tapi teu pernah ninggalkeun berjamaah fayatiha min ghairi qaidin yaquduhu biasana masuk aya anu nuyun si emang eta teh nya jalmi anu teu ningali teh ari hiji dinten anjeunna teu aya nu nuyun ka masjidna teh tapi da ku sabab geus cinta kana berjamaah mangkat tanpa ada penuntun fawaqa'a yauman fi tariqi hiji dinten geubis anjeunna di jalan nya pasajat ra'suhu buncunur nya nepi ka getihan sirahna nyafahumila ila darihin pika digarotong ku jamaah teh ka bumina teh rada parah gitu cilakana digarotong beres berjamaah teh dicandak ka bumina gitu ieu si tunanetra atuh sumping ka bumi teh ku istrina kalah dicarekan ya hada nyebut ge ya hada nih kitu nya ya hada teh meureunana ai bapa sia teh kitu. Inna sholatal jamaah ghairu wajibatin alaika ya atuh dapan ka salira mah teu wajib ieu berjamaah teh pan salira teh tunanetra bari kaayaan geus kolot jiga kitu meureun utupluk bae nya wa ta'alatil kalhalah ieu geus ripuh kitu lah nya jang naon atuh bari lagi maksakeun di berjamaah pan maneh mah tunanetra jaba kitu kumaha walerna eta si emang in kana Allah taala qad akhada nuru basori faqad abqa alayya nuru qalbi. Lamun sanyana Allah cenah baheula geus nakdirkeun kuring dicandak nya cahaya panon sehingga teu bisa ningali tapi pan Allah mah masih kena nyaangan kolbu kuring cenah kitu nya hate kuring mah bisa keneh narima kana iman ka Kanjeng Rasul
embung teuing palaan qati anil jamaah embung cenah kuring mah sieun teuing ku lesot berjamaah teh qalbuna jadi parem cahaya hatena embung nya sabab dina Duratun Nasihin oge pan diuningakeun nya mantahawa nabi salat fi ma'al jamaah tadi dina Duratun Nasihin saha jalma anu ngagagampang kana salat bari berjamaah yang ngagagampang sehinggalah ai purun ngalaksanakeun teu malah keun bae berjamaah ge aya ngagagampang jiga kitu salah sahijina nyaeta dicandak cahaya kasolehan tina raraina jadi ya jalmi genan ngarasa sieun ninggalkeun berjamaah sieun dicandak cahaya tina qalbuna sieun alim nya moal kuring mah kajeun teuing ripuh rek maksakeun dugi ka aya sahabat geuningan mantengkeun tali di panto masjid dugi ka bumina nya jalmi nu tuna netra dewa eta ge ari eta mah di zaman Kanjeng Nabi ari ieu mah Kanjeng Nabi tos teu aya tah hari wengina teh pulem panama tilkal lailah pulem si aki eta faro'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam dikersakeun nya patepang ngimpen sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu ditaros ku Kanjeng Nabi lima tasyajar tak ma'azaujatika kedah naon anjeun dicarekan ku pamajikan gitu ngeureuyaan Kanjeng Nabi kunaon anjeun cenah dieleng ku pamajikan gitu ya min ajli tibai sunnatika ya Rasulullah ieu teh gara-gara nuturkeun sunah salira gara-gara nuturkeun piwarangan salira piwarang berjamaah abi teh maksakeun dina kaya nolong ge dicarekan abi teh ku istri teh gitu jadi walerana teh ngasa kitu pedah nuturkeun sunah Gusti di piwarang ku Gusti berjamaah abi maksakeun jadi we abi dibenduan ku istri gitu pamasaha Rasulullah biyadihi al-karimati ala ainai dina lebet impenan panangan mulia Kanjeng Nabi nya ngusap kana dua panonna eta si aki fa'ada basyiron bi barakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati sunnati maka eta panon nu tadina tunanetra teu tiasa ningali ngadadak jadi cekas bengras tiasa ningali padahal eta teh ti ajalina teu ningalina teh dicandak lahir ngadadak dina impenan tiasa ningali tapi sing horeng eta ningalina teh sanes ngan saukur dina impenan tapi anjeunna gugah teh langsung tiasa ningali